hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil. Malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu di hareupan ku manusia. Dunia teh segede piring segede eblek. Jadi manehanana neulekeun sapoena 2 kali isuk-isuk jeung sore-sore. Kalau Lauhil Mahfuz neuleun deui ka eblekna atau ka dunia sakabehna kaluhur 7 lapis langit ka handap 7 lapis bumi. Ieu teh baina rukbatai malakil maut aya dina dengkul malakal maut. Manehanana bisa nyomotan langsung lantaran sagedena piring atuh deka mana sia dicomot atus. Ya Allah ya Rabbi. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu 'alaikum hafadha hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Allahu a'lamu bimuradi wa huwa lan utawi ya Allah al-qahiru iku kang ngalindih mustalian halika ngaluhuran fauqa ibadi dalam sadukuring pirang-pirang hamba Allah lan ngutus ya Allah ing atase sira kabeh ing malaikat hafazah. Hafazah teing pirang-pirang malaikat kang ngaraksa amal-amal hamba. Malaikatan tegese pirang-pirang malaikat. Usia malakum kang hitung-hitung ya malaikat ing pirang-pirang amal sira kabeh hatta idza jaa ahadakumul maut. Malah tatkala teka ing salah sawiji sira kabeh apa maut tawafat sumaka ngawapatkeun hu ing ahad. Fikiratin tawafahu lan ikut tetep ing dalam kiraat sawiji utawi lapan tawafa rusuluna apa pirang-pirang utusan ingsun sadaya. Malaikatul muwakkaluna biqabdil arwahi tegese pirang-pirang malaikat kang den wakilan kabeh kalawan kang den wakilkeun kabeh kalawan ngagenggeming pirang-pirang ruh. Wa hum utawi rusuluna iku la yufarrituna oranana pepeka ya rusuluna kabeh qasiruna bima yumaruna. Tegese PPK ya rusuluna kabeh ing dalem barang kang den parentah ya rusuluna. Summa ruddu ilallahi maulahumul haqqi ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Allah lambi maradi sumarudu kari-kari dan balikan ya khalqu ayil khalqu tegese makhluk ilallahi maring Allah maulahumul haqqi dadi gusti ning khalqi malikihim tegese kang ngarajaan ing khalqi ayil haqqi kang hak sabiti tegese kang tetep al adli tur kang adil yujaziyahum repenenta ngabales ya Allah min khalqi ala eling lahul hukmu ikut tetep kada Allah tayu hukum al qada tegese putusan napi kang nembus pihim dalam khalq
Lan utai Allah asraul hasibina iku kang leuwih age-age wong kang hisab kabeh yuhasibul khalqa kullahum. Itu tegese ngahisab balik ngahisab ya Allah ing makhluk sakabeh khalqu bi qadrin isbina harin dalam kira-kira saparo awan min ayamid dunya kang tetep saking pirang-pirang dina dunia li hadisin bidzalik kana ngalirik hadis kalawan mangkono-mangkono yuhasibul khalqa kullahum bi qadrin isbina. Kul ayat ieu mah ngalanjutkeun ayat anu kamari nomor kahiji ceuk kamari wa indahu mafatihul gaib di Gusti kunci-kunci gaib ilmu gaib eueuh nu boga jeung eueuh nu nyaho kecuali nu maha gaib Allah subhanahu wa ta'ala. Hiji nomor kedua wa huwal ladzi yatawaffakum bil lail Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting dikaluarkeun ruh tamyiz haju dihudangkeun deui ku Gusti Allah summa yab'atsukum fi tiberang dihudangkeun urang digawe wa ya'lamu ma jarahtum Allah nyahueun kana naon nu ku urang dipigawe hirup urang sare hudang gawe sare hudang gare sare hudang gawe kitu bae datang ka ira liyuqbo ajalum musamma datang ka aja kabeh geus aya dokumena ajal urang dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu dek dibere sugih atawa susah geus ngabogaan dokumen ajal kabehan teh ngan eueuh nu nyaho satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beteung berarti can datang ajal urang sakitu bae ke di mana-mana geus eueuh rizki urang seep ajal urang datang jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakeun ajal sare ti peuting udang ti berang gawe ieu teh hanya muru kana ajal urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha deui nu jelas nu geus umurna bangsa 60 70 moal kebal deui dijamin moal bae geus nu mantak teu layak aki-aki kudu ngabonceng si embak bloon teh mah aki-aki teh nyaho ka kuburan teh mah si aki-aki nurug cupu teh mah budak teu pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae teu pantas geus deukeut jasa ka ajal nyana gesok ngomong be babaturan mah geus paraeh kabeh tinggal kula doang nyana geus ngomong kos kitu tah kos kitu nama sadar tapi nyana teu sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh mah boloon tah aki-aki tuh masih aki-aki make HP mah boga opat keneh tolong aki-aki ya Allah pakai SMS-an keneh aduh aing garetek gadegen ge aya aki-aki SMS getek ya Masya Allah karim nungguan ajal liyuqdo ajalum musamma paeh ketika datang ajal paeh khurujur ruh anil badan ruhul hayat keluar ti awak paeh apa enggeus san datang kadinya hehe summa ilaihi marji'ukum jaga beres kiamat bakal dihijikeun ka Gusti Allah geus gahiji di mahsyar teh dek dinaonkeun summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun Allah bakal ngabejakeun hiji-hijina pagawean urang waktu urang di dunia. Ih, sararieu biasa. Sing hade, biasa sing hade jasa.
duh cenah kiai asana kula mah jeung ngora loba jasa dosa asana moal dihampura hehehe blon tah nu kos kitu tah blon pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu Buddha Hindu pangeran urang mah Allah nu sifatna Ghafurur sangkirang loba dosa apan pangeran maha Ghafur Ghafur teh hartina wazan paulun cek tukang ngaji mah segat mubalaghah maha hampura sangat ngahampura sabaraha dosa sia sakolong langit hampura ku aing pan aing pangeran tenang tenang aduh cenah baheula ngadu koprok ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok bandar koprok di hampura aduh cenah tuh kuari bandarna teruskeun bae si blon meureunna tobat asal tobat ka Gusti nu mentek nu bahaya mah mutuskeun rahmat eta tah ulah ngalamun bae di imah duh dosa aing mah gede jasa ya terutama maling lah asana aing moal dihampura deuk maling deui bae eta blon tah jelema inna rahmati wasi'at kullasyai inna rahmati sabaqat rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara rahmat kaula geus tiala urang mah boga pangeran teh maha Ghafur asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ketika urang mabok baheula pernah zina baheula naudzubillah min zalik bogo judi mah di mana aya topeng lenong di dinya urang main koprok di dinya urang main dadu rolet jeung sajabana nah kuari barang ngaji teh pagawean aing kumaha yang ke di akhirat asana aing diputer-puterkeun kurbah heula nah tobat ka Gusti Allah ketika urang tobat astagfirullahalazim Gusti ampura dosa abdi baheula hiji abdi sok main koprok main dadu main rolet aduh ampura deres mun menang melehan bae Gusti Taya tobat cak Gusti Allah ari pa abdi nyahoeun hamba kaula anallahu robban bahwa nyana boga pangeran nu ngaran Allah nyana keur mentah hampura ka Allah aing teh cak Gusti Allah berarti nyahoeun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh maha Ghafur geus hei hamba kaula ngahampura ka anjeun geus dosa anjeun koprok dadu rolet judi deung sajabana dihampura ku aing beres sorga ya Allah aya lenong main deui aduh cek Gusti kamari geus tobat ka aing main deui bae blon teh budak menang minggu malam minggu judi malam Senin tobat deui ka Allah astagfirullah astagfirullahaladzim Gusti nyahoeun nyana boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura kuari sia keur menta hampura ka dihampura kuari geus salamet malam Kemis judi deui aduh cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui tetep aing memang tugas nulisan bae nya nama tuh tetep bae 10 kali maksiat 10 kali tobat dihampura bae Gusti Allah mah 100 kali maksiat 100 kali tobat dihampura bae ku Gusti Allah mah beda jeung ka urang boga salah kaki jayat minta hampura dihampura ku ulah deui nya 2 kali nyeun sia kabari nyeun salah kuari salah deui bae hampura deui kudu hampura geus awas tah nista maja tinggal hiji deui sia awas ya geus maja sia ieu kadituna tinggal ka mana ya tatas maja aduh barang geus nyieun salah deui ka 3 kali gas indet sia
mangkat kaki sia di imah aing boro-boro ka batur ka anake indit sia di imah aing tak ada ampun bagimu wah haram geus aya teh hayang ngadenge jeung teh neuleus sia gurat batu datang ka detik ieu indit sia eueuh hampura urang mah kos kitu sebab kunaon suka Allah mah lain urang geus bobolokot ku mabok ku zina baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabelah oh sabelah panai dua mah gede sabelah mah diasupkeun ka dieu teu gajahoan isuk ai kaberan kencak kabeh nyokotna teu bisa dipake ya Allah tobat ka Gusti tobat dihampura jadi urang boga pangeranana Ghafurur alhamdulillahirabbil asal tobatna beneran taubatan nasuha tubu ilallahi taubatan nasuha maka syarat hiji nadam kaduhu nomor kedua ikhlas nyabut tina maksiatna nomor katilu azam alla yauda ngazam moal balik deui salamet dak lamun teu kitu disebut tobat sambal suha mal deui ayo lada jasa isukan aya jengkol ngora sikat deui tobat sambal ngaranna kos awewe ngalahirkeun ngomong deui anu ngomong deui geuning jasa menang 40 pe huhahe melendung deui tobat sambal lu kos gitu kan aduh masya Allah dihitung-hitung deh geus 14 anak eleh kotok nyileungleup oh masalah sih katerusanana ieu wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah kuncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho nu ngaheeskeun Gusti Allah anu ngahudangkeun Gusti Allah nu ngaleumpangkeun digawe Gusti Allah kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah yang moal aya nu mantak wa huwa Gusti Allah teh al-qahir anu ngalindih anu maha kuat anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi ngaluhuran seluruh hamba ulah macem-macem Allah nu ngaayakeun ti eueuh apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah moal aya eueuh menang eueuhkeun Gusti Allah apa aya hiji perkara eueuh lain dieueuhkeun ku Gusti Allah moal aya nu ngayakeun barang nu aya langit katut eusina bumi katut eusina Gusti Allah nu ngaeueuhkeun perkara nu geus aya nah Gusti Allah al-qahir fauqa ibadi sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah nu ngaeueuhkeunna Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi anu ngahirupkeun Gusti Allah nu maehkeun Gusti Allah nyehatkeun Gusti Allah ngageringkeun Gusti Allah nyugihkeun Gusti Allah nusakeun Gusti Allah makirkeun ngamiskinkeun menang Gusti Allah kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi apa aya nu lain nang Gusti Allah eueuh cenah dokter nu nyehatkeun dokter lagi modal ulah waka kabatur sia dokter sia bae heulanan leg-legan Gusti obat ca modar-modar keneh bae nang Allah berarti ulah dikira urang berobat ka dokter lamun urang itibat nang dokter kudu maca 2 kalimah syahadat sing hade nu nyugikeun cenah bos urang bos lage kadang-kadang susah deui teu saeutik nu kamari ieu sugih ku ari susah embungeun jana susah cak Gusti Allah susah sia susah bae gabari di zaman gusuran di tahun 72 mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke pasar kemis tanah teangan saukur 75 rupiah
murah jasa jelema ngajar rual boh meuli simking meuli ponik sepeda teh wah luar biasa tahun sakitu tah kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran atuh kula mah makena henteu ponik henteu simking makena mobil mau sepeda nu gede teh wae nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sepeda moal mawa sepeda aing geus eta wah kabelah dieuna wah mari motor belah dieuna makin naik harga tanah meuli mobil oi belah dieuna pisan di tahun 80 ka dieu wah eta luar biasa jelema ngajualan tanah meuli angkot aya nu 30 aya nu 20 hirup keneh nu kamari boga angkot 40 kuari teu boga sapeda aja moal dibejakeun jelema ge aya kuari di dieu tadi ge sasalaman jeung kura iya ya Allah lalakon harta si gade daekeun jeung hayangeun nya teh eta teh kada teu kuawa susah sia kamari sogih sia turunan Muhdi Bupati Muhdi luar biasa raja di Kabupaten Tangerang moal aya 2 Bupati Muhdi wawasan kahareupna luar biasa sehingga tanunyeun jembatan Cisadane kemudian di belah dinya teh aya terminal sisi jembatan di dinya aya terminal eta hasil pamuhdi kula keur sakola SD begitu datang gubernur Jakarta dicacat ku gubernur cak gubernur teh pamuhdi pikirannya terlalu pendek ini paling 10 tahun kita berwawasan harus 50 tahun ke depan 10 tahun penuh ini di sini jangan di sini cak leli buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun bener baik. Nah iyalah gubernur Jakarta sakara. Ali Sadikin. Oh, ulah aing jeung sia mah. Ali Sadikin. Wawasanna luas, oh bener. Tapi di alam sebab naon? Nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategisna. Di daerah Gondrong Cipondoh asup kadinya di Pasar Kemis Balaraja asup kadinya soal strategi diakui tapi soal ke depan paling 10 tahun baheula kula inget bae istimewa Pak Ali Sadikin memuji Pamuhdi sugih Pamuhdi teh eureun jadi bupatina pelepas teu kudu dicaritakeun ku ari Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun kula dicaritakan ketua DPR Tangerang di zaman harita nyaho kula kok bisa nyaho babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75 ngahiji di dia waktu aya anu nipu di Pasar Kemis ngerekrut jamaah haji Tony ngarana tuh bener nyana katipu berarti tah loba ngajakan abah kula terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagalasan teu lah cak abah teh moal kadinya lain dirarasaan sabaraha puluh manusia nu katipu ku Patoni per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna tah abah kula mah jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh di samping nyana jadi ketua DPR mau dibejakeun ngaranna sebab kuari geus tarusah aya incuna kuari nu ngaji ka dieu seuri bae nyana heuh bener nya sasalaman tadi ge sasalaman aya incu si eta naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot keur carita harta sugih jasa pet susah jasa kuari je nang saha eta nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi Soeharto 32 tahun ngajabat luar biasa hartaku jadi korup wah luar biasa nu ngadaharna lainnya rugi amat menang hese beleke hasil korupsinya di sidang tetap di hareupeun Allah di Rabbul Jalil nu ngadahar nu ngalebok lainnya rugi henteu otak pikir tah nyana nu disidang anak nu ngeunah anakna ke bakal disidang deui bae sarua bae namun perjalananna teu beres rugi amat jang pemikiran urang jijah heuh nya aing anu
Kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa nang saha eta Allah nu ngakitukeun wa huwal qahiru fauqa ibadi lengser Suarto jambungeun lengser nang Allah lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah cek Gusti Allah sia dega lawan aing buang kawaraha amat disunamikeun sia ku aing. Di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, demo di unggal negara teu dilingseuh ku negara ku pimpinan negara masing-masing dek keluar ti Indonesia teu meunang di berbagai negara dek demo teu bisa tinggal ngadoa ka Gusti Allah Kangjeng Nabi nu Gusti Allah abdi nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae tapi apa daya ieu Gusti abdi mah nyanggakeun ka Gusti dibere angin badai Amerika. Wah luar biasa parem kerugiannya 590 triliun dolar. Ji ulah dikira macam-macam. Kuari teu loba omong Muhammadan teu loba omong kuari. Teu neko-neko lawan sia Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah. Aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad caci ku sia maki ku sia aing mah ja moal robah iman ka Gusti Allah geus diserahkeun ka Gusti Allah unggal peuting nyanggakeun ka Gusti meureun lain urang Indonesia bae di Irak di Iran di berbagai negara Gusti nyanggakeun ka Gusti teu puguh teu kaaruh badai di Amerika endeu kumaha deui lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi di matak sing hade ieu di Indonesia ge ieu kuari pemerintah ngalawan Al-Qur'anul Karim dele tungtungna nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah titipan aing siana nu aing hartana ge nu aing ngan ku aing keur dicoba sia dibere teu daek sia ngazakat awas sia cak Gusti Allah aing teh wa huwal qahiru fauqa moal kebal deui disetrukeun sia ku aing bener bae menyon nu menyon ka katuhu nu menyon ka kenca nu leumpangna ingkleug-ingkleugan janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat rasakeun sia Allah ma wa huwal qahiru fauqa ibadi wali Allah ma asal geus teu daya teu upaya geus ngadoa ajang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti jadeg ngalawan kumaha tuh dek ngalawan kumaha aja bejana asal ngalawan rantai jeung teu puguh pamimpin mun puguh pamimpin mah siap sadajan rantai ge oh pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil doa bae ka Gusti ngadoana ngan teu meunang menta adab teu meunang ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti janu Gusti tunjukkeun gubernur, tunjukkeun bupati, tunjukkeun camat, tunjukkeun Gusti lurah nu mantak aya bae ta lurah teh anu kamari buang kawarah per poe ieu jadi bener loba eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik peuting nang Gusti Allah beurang nang Gusti Allah hujan nang Gusti Allah panas nang Gusti Allah urang hirup nang Gusti Allah isuk pageto paeh nang Gusti Allah aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung iradat Gusti Allah moal aya wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah mantak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero boga naon atuh urang kasep dijadikeun kabanggaan goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pake sujud ga aing dipake bobogohan jeung gerang karawang boloon sia dibopengkeun sia ku aing sia bobeng wal qahiru fauqa ibadi je dibere geulis lain pake sujud ka Gusti Allah endahan pake di layar kaca di layar perak layar emas boloon ta budak deleukeun ku aing sia moal kebal deui keriput ngedadak wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah ya Rabbi contoh nu sugih jadi susah lain setik nu gagah jadi lemah lain setik nang saha nang Gusti Allah nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah kitu keneh nu susah jadi sugih nu lemah jadi kuat
anu rakyat jadi pejabat ngebuadeg ku ari mah nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibad itu daya teu upaya urang mah aya nang ngayakeun Gusti Allah hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah nang Gusti Allah moal aya hiji perkara lain nang ngeuweuhkeun Gusti Allah moal aya atuh berarti aya jeung eueuh nang Gusti Allah hirup jeung paeh nang Gusti Allah ieu lawan ta wa huwal qahiru fauqa ibad asupkeun ka jero hate urang pelakeun tanamkeun Gusti atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmati nu Gusti waya dicokot mah dicokot bae engke bahkan rabun-rabun ceuli du pake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya to mah ditorekeun ku Gusti eueuh nanaonan contoh tatangga abdi geus teu neuleug geus teu ngadenge dicabut ku Gusti meureun isu pagi to mah abdi Gusti nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya ieu irung bisa pake hirup udara ge nu Gusti anu ku urang dihisep ka jero kaluar ka jero kaluar ka jero oksigen alam ti Gusti sing hade teh ketika ku urang dihirup aya di dinya teh nur ilahi jadi makrifat ketika kurang dihirup kadinya aya tetapi panyakiteun jadi darah tinggi dihirup kurang jadi virus dan lain sebagainya itu ya orang menang Gusti wa huwal qahiru fauqa ibadi sing hade dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker iya tuh geus ku kitu bae to ti Gusti Allah sakadar suruat syariat mah yehe horegana lamun geus cak Gusti kitu bae geus teu bisa ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat tetep kudu bersyariat aing mah deuk diuk bae dahar teh dahar ge kumaha Gusti geus datang encan sia ka dinya geus datang encan lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa paeh kalaparan sia ulah tetep bae sapoe geus nu mere dahar mah nginum ji aing jadi kos kieu ye geus jadi kunang-kunang poa paeh geus kurang keyakinan sebab naon sia keyakinan ka Allah na melalui naon coba heula mentak tama kudu ditungtun ku guru thariqah untuk mencapai hakikat lantaran make contoh-contoh kapan ji keyakinan teh aya ilmu yakin aya ainul yakin aya hakul yakin lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cak-cak teu kudu hese sa Imam Syai'atullah mah dina hikam nya mah nyonton make cak-cak urusan rezeki teh kumaha cak-cak cak-cak cicing bae hiber henteu ka mamana henteu nu datang dahareunana ka nyana atuh nanaonan tareungit datang ka nyana coba jeung panyakit eta reungit nyanana cicing bae cak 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 kunaon tuh reungit ka dinya caplok pan eta dahareun nu datang ngaranna dahareun tah mun urang geus boga kayakinan model cak cak meunang cicing bae urang geus lamun aya kiai cicing bae kiai cak cak manuk onam cek sehato ilah manuk onam nyana aya hiberan ti sayangna merendah keneh sanajan nyana teh berangkat himason tagdu himason taruh bitonan nyana indit ti sayangna keleh beteung sore datang ieu gendut beteungna teu pernah kadenge manuk boga pabrik teu pernah kadenge manuk boga perusahaan sugan supermarket Indomaret dan lain sebagainya henteu tapi nyana indit ti imahna hiber sore anakna kaparaban nyanana gendut ngan eta make usaha keneh nu leuwih hebat cak-cak nyana mah asal kaluar bae tah diparatok teh huluna cak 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 kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar bae bloon jah teu kupu-kupu deuk naon tuh kadinya ya nang saha eta ngatur nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa
ibadi gua rendut eta cak-cak pohara jasa lempang henteu daun henteu dahareun udah ratangna atuh berarti urang mah ieu blon eleh ku manuk eleh ku cak-cak make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi eleh ku cak-cak eta cak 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 kadengena doang kurang pada mah Allah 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 ji kadengena ku urang cak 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 lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cak-cak sebab nyana teh muji Allah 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 urang lamun keur hees kieu aya cak-cak haju urang dibere kaberenehan Allah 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 sial nyinggung aing sial sia Allah Allahan aing kerek blon sia bisa dipaehan ku urang cak-cak tak eta kitu teh eleh ku cak-cak urang waduh si atoh ilah mah geus pohar jasa hese urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh si atoh ilah hese tah dibere contoh ku Syekh Athaillah teh datang henteu sia kayakinan sia kadinya datang ka manuk maka ikhtiar keneh ngan sakikitulah datang ka cak-cak geus ikhtiar sama sekali. Urang datang ke mana? Kudu aya nu nungtun, mimiti ngaji heula supaya ilmu, aya ilmu. Geus aya ilmu, ngaranna ilmu yakin. Ye, bener ye, naik dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin. Sageus datang ka ainul yakin dibere deui hak. Jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat di dinya. Nikmat hirup bus datang ka dinya. Lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Gusti Allah maha nu maha ngalindih nu maha gagah saluhureun manusia saluhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadzah. Gusti Allah ngutus keur urang kabehan ka malaikat hafadzah. Malaikat hafadzah teh malaikat tuntusi amalakum malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likulli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun wa malakun an shimalihi kadua malaikat dikencaeun sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu malaikat teh cek sakaol mah di dieu di bibir katuh urang ditungtung bibir kenca urang cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero nu jelas aya dua malaikat yakinkeun deuk di mana bae posisina hiji katuhu nu hiji di kenca nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amilah hasanatan katabaha sahibul yamin di mana orang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhun urang salat urang puasa urang zakat urang ngaji urang sedekah anu kanyahoan amal urang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di qalbu urang malaikat ge teu nyahoeun pokona mancak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum pagawean berarti pagawean zahir dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang engke bakal timbang catatan amal urangna ngajedog di dinya di mana-mana beramal goreng wa idza amila sayiatan qala sahibul yamin li sahibis shimal di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan cek malaikat nu katuhu bebe jaka malaikat anu kenca isbir ulah waka dicatet heulana ulah waka cak malaikat nu kenca pannyana ieu geus maksiat ke heula la'allahu yatubu minha sugan bae nyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhiratna masyaallah pohara jasa ketika beramal bagus langsung catet tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan isbir ulah ka jatuh ulah ka cak nu kenca padi geus beramal goreng nya keula lalahu ya tubuh boting tobat ke abeh ulah aya catetanana oh geus tunggu aya ki haji ngebonceng si mbak cak anu katuh ulah ka catet ulah ka sabar heula sabar oh tobat beres balik
Ki Haji seserian. Mantap jasa. Terus sabar apa ya sampai sapeting. Sampai sapeting nyana teh masih seserian kan we kakarak cak nu kencak kumaha ya catet atuh geus ku situ mah. Catet. Tapi lamun berangnya ngabonceng Simba, ngabonceng Lampung putih gede adat. Peting natas Isa Gusti. Aduh. Renganan eta lain mah rom Gusti haram. Nyana nyekelan kacang keng abdi. Aju ku abdi direm susuna karasa katonggong. Aduh, eta jahenya gede, cenceknya na susuna sotobat. Gusti ka Gusti moal deui. Tuh, teh dicatet. Kumaha teh cenah cak nu kencat geus tobat? Geus. Coba. Boleh catet. Lamun datang ka isuk deui nya teh eta datang ka perlakuan nya datang ka ngalakukeun can tobat. Ya catat. Masya Allah. Mantap. Sing ade dua malaikat na iyalah wa yursilu alaikum hafallah. Dua malaikat. Jadi akhirat buku orang aya dua. Hiji nu belah katuh, nu hiji belah kanca. Dihijikeun dibuka satu persatu. Tet salembar demi lembar, salembar demi lembar, salembar demi lembar. Tenden di mizan timbangan. Nu kanca tenden di mizan. Engke mizan nu katuh nu ieu, mizan nu kenca nu ieu, beratan buku nu mana? Urang aya di tengah-tengah di dinya. Sedengkeun timbanganana segede dunia. Nu deuk ditembangna segede Haji Asep leutik. Leutik jasa. Cek urang atuh tah teu kudu gede-gede. Naon eta? Deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah. Buku ditimbang. Amal teh teh katuhu jeung kenca. Cet urang dihadapkeun ka dieu. Urang geus bareng-bareng ka mana ya, ka mana ya, ka mana ya. Aduh, puyang urang. Makanya ditonton ku manusia kabeh. Haji Asep, maju. Timbang tet. Cak Haji aing kumaha ieu lalakon. Koteng. Masih kena oyak-oyagan tah. Jelema ge mah nuluku, nu kiceup-kiceup. Ngenca. Aduh, cek malaikat ji, yang cai. Ayo amal naon emang kita coba amal naon itu numpang dahsat-dahsatna. Aduh, iya, ngaboncengan Simba, SMS-an teu katobatan, eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh, masya Allah, Inggris jasa. Wa yursilu alaikum hafadhah. Hatta idza jaa ahadakumul maut, di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi dititipan dua malaikat datang ka paeh. Salila hirup urang terus bae diapingku dua malaikat nu mantak, minimal urang teh izin ka malaikat. Ketika orang asup ka WC, malaikat teh cicing di lawang WC, eta teh neuleukeun urang nya teh. Nu mantak dina ahli tasawuf masuk ka WC ge make samping lantaran bener di luar manusia teu ningali tapi ka malaikat mah neuleukeun. Cek malaikat, aduh. Cek Haji, cek malaikat. Oh. Komo lamun awewe mah dideuleukeun. Ih. Aya naonan eta. Kan malaikat teu bogaeun nya nama. Lain awewe lain lalaki. Jadi dia lebih gitu. Ih, aya kacangan. Nih urang isi asup ka dinya sia ada mentak diuk ulah kena komo datang make naon karangaranna tilam. Nah, hirup urang dititipan dua malaikat. Ieu malaikat raqib nu ieu ngaranna malaikat atid. Ta eta teh datang ka maut hatta idza jaa sehingga di mana datang ahadakum da kasalasiji aranjeun kabeh al mautu pae tawaffatu rusuluna ngamaotkeun ka eta ahad yakni ka urang rusulna utusan kaula nu agung cak Gusti Allah. Saha malaikat nu sejen deui tah mah al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah,
malaikat-malaikat anu diwakilkan ku Gusti Allah jang nyebutan roh-roh manusia. Bahasana rusuluna jama tina rasulun rusul. Numadak al malaikatul muwakkalun. Malaikat nu diwakilakeun ku Gusti Allah tita nyabutan. Berarti loba malaikat eta anu nyabutan ngan pemimpin nama hiji malaikat Israil. Hiji nyanata ngan anak buahna wah geus teu kahitung layu sudah moal ka itu. Mantak dijamakeun rusuluna. Geus aya utusan anak pemimpinna hiji malaikat Israil. Hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil. Malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusia. Dunia teh sagede piring, sagede eblek. Jadi manehanana neulekeun sapoena 2 kali isuk-isuk jeung sore-sore. Dideleukeun ku malaikat Israil neuleuh ka Lauhil Mahfuz, neuleuh deui ka eblekna atau ka dunya. Ka sore-sore neuleuh deui, ka isuk-isuk neuleuh deui. Nu mantak dideuleuh lantaran cek boy mujahid ju'ilatil ardu limalakil maut misla tosti. Cek kieu mujahid ti Kangjeng Nabi dijadikeun bumi pikeun malakal maut ku gedena malakal maut lir teh beda jeung ngaharupan pinggan atau ngaharupan piring ya tanawalu minha hina izin. Manehanana bisa nyomotan langsung lantaran sagedena piring atuh deka mana sia dicomot atus piring atuh sagede piring geus deka mana sabaraha miliar manusia piring di jero piring malakal maut kitu percis sakumaha ngahareupan piring bae. Ya Allah ya Rabbi. Dunia kulluha baina rukbatai malakil maut. Dunia sakabehna kaluhur 7 lapis langit kahandap 7 lapis bumi. Ieu teh baina rukbatai malakil maut aya dina dengkul malakal maut leutik. Aju manehanana ieu neuleuh sapoe sapeting teh 2 kali. Neleukeun anu ragrag ti mustawan Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu di dinya daunna teh aya ngaranan manusa hiji-hijina. Dideleukeun ku malakal maut asal geus trak geus kuil saya nya Jepri geus kikituan. Tabeh kitu heula 40 poe eta geus mayit berarti tinggal ragagna doang. Tangkal Sidratil Muntaha nu teu kadeuleuh tungtungna ku Kangjeng Nabi saat eta. Ku gede-gedena tanggal Sidratil Muntaha ku malakal maut dideleukeun eta asal geus daunna kling. Nah, dideleuh ka jelemana. Sia. 40 poe geus mayit tah. Sebab geus kitu, tinggal ragag. Asal ragag ngek. Tak jadi kuil-kuilan heula. Mentek Syekh Abdul Qadir waktu keur muriang teh waktu keur muriang geus daratang kabeh careurik. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir leuleuh ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Ngarannya anak masih manteng keneh. Encan kitu encan. Encan naon katukeun kitu ngaranna naon tah? Ngaplek, encan ngaplek. Jadi masih ajeg kene cek Tuhan Syekh Abdul Qadir ulah ceurik kabeh wahai para pamajikan, wahai para anak dulur kabeh lantaran abah nu ieu moal wakapaeh gering nu ieu mah. Sebab tuh deuleuh masih kene can ngaplek ka hiji. Nomor kedua anak abah nu ngaran Abdul Razak masih kene aya di tonggong abah. Dibere tah. Pak Haji ge engke datang ka ieu mah kitu bae. Lamun muriang malah kapaeh abah mah. Kadeuleuh di Sidratil Muntaha tuh teger kene. Prak isukna modal. Ya nyahoan antak Ki Haji. Iya, nurang cerita paeh mah masyaallah.
Tah mantap 40 poe ngaplek geus mait ngaranna urang ngobrol jateu muriang deui sagala rupa masyaallah geus geumor jeung mait eta teh sok aya bae teh bahasa-bahasa anu aneh bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanana deuk maot sering bae geus kajian kumaha ge kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan aya nu kitu aya anu kieu babagi bae tah geus harta tah abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah asal geus 40 poe ragag tak langsung Israil asupkeun ka kantong set eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui kantong ruh ya Allah ya Rabbi endek lumpat ka mana tuh urang boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahir fauqa nang ngadenge malaikatna bae kos kitu mentak ulah sok bloon deui urang hirup ya Allah ya Rabb tah eta malakal maut Israil jeung para penggawa para hadam-hadamna nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna wa hum la yufarritun moal lalawara moal sembrono sehingga kasalahan moal aya nu paeh kasalahan moal aya cak ieu nu ieu muriang nu ieu cager bugeun lantaran diri tu dan nu ieu tak cak urang salah ta malakal maut tah gigireun ieu mah nu geus geuringna 3 tahun urang mah bisa kos kitu tah henteu malakal maut tah ieu teh gering-gering bae can ngaplek mah di ditu tenang bae ngaplek kakara ieu sehat tinggal sehat geus ngaplek cak malakal maut deuk ka mana sih deuk ka mana sih Idih jeung kabar sagala geus ngaplek bloon sia eta urang geus ngaplek itu mantak sing hade masyaallah eueuh nu kasalahan eueuh nu sembrono wa hum la yufarritun yana yuqassiruna fiha bima yumarun moal aya lalawora naon nu diparentah ku Gusti Allah can waktuna hajar bae moal aya malaikat moal aya bahaya tuh emangna polisi di urang hakim di urang jaksa di urang can waktuna ge hei ieu mah geus waktuna ge lantaran nyogok eta teu kitu nya nama la yusuna ma amarallah geus kitu kumaha tah paeh sumaruddu ilallah dibalikeun ka Gusti Allah Allah teh maulahumul haq pengurus Gusti pemilik anu lurus anu bener pengurus anu sabener-benerna dek dinaon ka lieu liujazihib dek dibalas ku ari mah urang diurus teh alah pengurusan majazi tah mah ke urang bebalik ka pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah sakumaha nu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang ka ditu deui ka Gusti Allah tinggal kumaha babawaanana jadi di awak urang teh aya 2 nomor kahiji jasad nomor kadua ruh 2 ta eta teh ngasupkeun roh kana jasad diserahkeun ka Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya wa huwal qahiru fauqa ibadi ai jasad makasib kandel supliun bangsa handap zulmaniun bangsa poek bangsa zolim awak urang apanun bangsa bacin bau awak urang airuh mah latifun nazifun tohirun lelembutan lembut bangsa bangsa uluyun bangsa luhur ruh mah nazipun tohirun rahmaniyun rabbaniyun irah urang jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda sebab naon sebab di antara roh dibere nafsu jeung syahwat dimentak di ilmu thariqah engke bakalna digambar awak urang teh lain sadzikir-zikirna digambar aya lelembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina dek naon dek dibersihkeun ruh teh sebab urang mimiti ibadah teh maka ibadah zahir fikih ngaranna
kemudian orang make ibadah teh golbu kadituna make roh. Nah ruhani urang ke manu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat hafadoh mah hancam hanya nulisan anu kadeuleu ku matanya anu kasaksian ku nyana ibadah pagawean lohir ketika geus pagawean qalbu jeung roh malaikat hafadoh ge geus teu nyahoeun hanya Gusti Allah nu mantap ketika ditimbang berat ka katuhum padahal amalna teu sabaraha malaikat ge protes Gusti jabukuna ieu sakikieuna kok bagus amat hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung tiap diuk tiap rek sare ngedeng dan lain sebagainya sia mah teu nyaho cek Gusti Allah ruhnya na ancul-anculan ka aing nu mah ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah teh geus teu make awak deui awak masa birata mah lalagaan doang ngahareupan dahareun jang awak ngahareupan inuman jang awak ngarepan si mbak jang nu handap segitu bae tah hirup mah gitu bae tapi ketika ngaharepan bacaan Al-Qur'anul Karim golbu ruh ketika maca sholawat golbu ruh ketika istighfar golbu ruh ketika urang ngaji kos kieu ruh urang ya teh keur mikir roh urang teh set roh orang narima karena keaslian bener cak roh teh kos kitu sadar hati orang dipadu jeung roh sebab di jerona aya sir nah tidinya teh bener cak roh teh kos kitu sadar benar yes, sadar kesalahan di jero majelis ya luar biasa tobat bener tobatan cak roh teh atuh belah cilaka kabehan urang ke di akhirat oh nya geus tobatan we urang ibadah bae geus ka Gusti Allah ketika urang teh ngahiji tak qalbu jeung roh teh kitu kaayaanana nah di dunia mah jasa kedeung geus urang mah ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta urayan Al-Qur'an teh geus bener jasa cak roh teh kos kitu kaluar bae ti majelis taklim mio di start tang ayah bae jahe haji ke mana kasih kupa aja kan nanti gue lagi endek emang neng jeung sa tadi naik angkot ye mbah haji jeung sa sorangan gue lah milu bae oke deh eta roh mata dendam roh tolol goblok cilaka sia cak roh cak nafsu ya cak nafsu terus bangunna putih ya ieu mah cak nafsu tah hawa nafsu cak roh ulah cilaka ya cilaka roh mah pancek tadi gen nazifun latifun nazifun tahirun rabbaniun roh menang langsung ti Gusti Allah pangheulana diciptakeun teh roh memeh urang aya bi alpaisana 2000 tahun sebelumnya dunia roh geus diciptakeun ku Gusti Allah. Ku ari tinggal diasup-asupkeun bae. Tata cak roh teh aduh cilaka ieu asana balik ka Gusti Allah. Cilaka ieu balik ka Gusti Allah. Aduh cilaka jasa yeuh. Tetep bae cak hawa nafsu. Lah roh ieu putih tanya. Dilalaunan-keun kurang emang Mbak di mana cicingnya? Di situ di Cikupa, dekat Citra. Ya emang sebelahnya. Pabuaran situ. Udah lama Mbak di lama udah pindah-pindah dulu pabrik ono baru sekarang pabrik itu iya. Lampungnya di mana Mbak? Saya Lampungnya di Krui. Jauh iya jauh makanya segen pulang. Ceknya itu udah pernah kawin udah suami saya nggak bener ninggalin saya. Jadi sekarang janda saya. Pak Haji punya istri enggak? Punya sih. Atau punya juga enggak apa-apa. Emang di agama makan boleh laki-laki makan 2. Masya Allah mantap. Mantap jasa. Aduh guys luar biasa. Muringkak bulu ujianannya. Aduh. Ya Allah ada nomor HP-nya enggak? Kata terus adblot. Cak roh teh aduh haji cak nafsu terus asana hesen yang anu putih kos kieu hese eta mah adapun ka ditu na mah atuh aing terus rumah tangga mah teu atuh lah tuh babari eta mah
ngaranna milik geus dihareupeun teh mah. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Eta kos kitu tah. Keur di jero majelis iya. Waduh geus tobat aing geus tobat. Keluar ti lawang majelis. Eueuh deui tatobat. Masyaallah, masyaallah. Nah, awak kurang teh dua, roh hiji, jasad hiji. Nu mantak ke di akhirat roh teh ieu teh nyarekanan awak. Goblok cak awak teh aing mah pan bagus diciptakeunna tungtungna mah ka neraka jeung aing-aingna. Roh kan bawa ka neraka. Sial jasa cak roh teh. Ye, atuh cak awak teh sia teh kunaon daek bae lain hayu ka aing teh. Ye, pan aing mah bangsa robani, sia mah bangsana bangsa jismani. Sia mah pan sakifun.